mah. Tok nih, sing jongjon nih. Ini udah tua nih tapi masih kuat nih tuh. Duh. Alhamdulillah masih jag-jag nih. Duh. Alhamdulillah tuh. Masih aktif di dunia pertanian nih ibu nih. Tuh, semangat Bu lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah jag-jag we nih kayak waduh. Ikuti mana. Nyeksreknya nih. Anggar we hayo di Kieu mah henteu ka di gawe maneh eureunna geuningan peuting we gulanggasahan. Di obat teh hayo nya nih. Henteu. Iya, ikeur daek di obat ngajaran. Nya, keun ulah-ulah minang ting di obat teh nih lah. Kuramasi Si ketergantungan ke. Aya saminggu, saminggu sakali ai. Tuh cenah aduh Gusti. Ya ibu-ibu keluhan teh nya satas kita nyeri bobokong cenah tuh. Aduh anu nyeri cangkeng nya. Aduh ampun teh. Loba nu karasa. Aduh Gusti tengun. Ari isuk deui deui geuning da mah. Dari henteu tanur mun urang teh kumaha nya nya urang teh tah eta. Tah eta. Itu kasab. Moal neda cenah itu kasab cenah. Duh kumaha cenah itu dulu. Ari diri tiang ku pangeran hayang aya ikhtiar. Tah eta nya ne. Tah ieu cenah pepatah sepuh teh kieu dulu sok darangukeun. Tah. Ieu sur sepuh ieu. Aya laleur ieu cenah eunteup disantoknya. Tah kitu dulur. Ieu hayang aya rezeki hayang gaduh hungkul nya. No. Kudu diteangan cenah dulur. Minta bari cicing. Tah kitu. Ibadah ge, ibadah ge dilakonan ibadah henteu nah. Kumaha nya. Tah kitu. Tah nuhun ibu-ibunya sing sararehat sadayana ibu-ibu. Wiosnya di videonya ieu wiosnya. Wios.